Ulah disalahkeun ke masyarakat, bu disalahkeun dua sinpani, dua penggede, hiji ulama, dua umaro. Ketika eta rapi, masyarakat bakal rapi. Ketika eta teu ecrek, masyarakat bakal leuwih teu ecrek. Lamun kiai na bae anu jadi panutan geus disogok atau komo bangsa atau komo umat, henteu kumaha deui, tinggal kitu bae hese. Nah, iya lanjut ya. Afa amina ahlul qura ayyatiyahum basuna bayata. Di negara-negara anu ahli-ahli negara tersebut ternyata geus para rohoan ka instruksi para rasulna. Kuari urang di akhir zaman, negara anu diutusna di akhir zaman mah Kangjeng Nabi teh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuluy ti zaman Kangjeng Nabi berlanjut ke zaman khalifah, berlanjut ke para tabiin, berlanjut ke atba tabiin. Kuari urang di zaman kepemimpinan Jokowi. Ternyata barang diteliti kurang di negara Indonesia anu tadina 90% Islam, kuari menurun menjadi 85%. Kafir naik di Indonesia, Kristen naik, Katolik naik, Protestan naik, Buddha, Konghucu, Hindu naik, Islam turun. Kajian dia tetap mayoritas orang. Barang kurang ditinggali nu mayoritas di Indonesia teh, bahkan mayoritas nu jadi pejabat teh geuninganan agamana Islam. Tapi barang ditinggali moral nah orenganan, moral na geus lain moral Islam. Lamun urang kuari ngadenge bahwa di DPR teh neuleuan gambar X3 tarolol. Wari mah di HP na teh geus masing-masing aya gambar-gambaran susu nu terbuka. Berarti kan resep. Emang kiai resep, ulah ngomong ka aing. Eulanan ieu mah batur baheula. Eta keur carita si HP na. Keur carita eta bagian daripada moral. Kuari lamun urang carita anu geus kanyahoan ku urang, sabaraha menteri anu ngurusan nagara urang anu di sel, sabaraha gubernur nu eta teh ngurusan agama urang nu di sel, sabaraha bupati nu ngurusan nagara urang nu di sel, sabaraha camat, sabaraha lurah. Berarti moral bangsa teh penggedena bagi geus kos kitu. Kuari neuleuh rakyat, ya Allah ya Rabb. Urang neuleuh di pengajian kos kieu, mareke kopeah, mareke tiung teh. Ketika geus bubar jelema na ieu ieu keneh tiungna dipiceun. Ini kumaha deui coba ieu? Tarolah urang mah geus kaeusi di jero benak hate ku ilmu. Aya ngerenyadredesieun ka Allah, tapi nu teu ngaji. Lamun urang neuleuh di ditu di Cikupa di perumahan, naon karena nu di Cikupa teh? Eta kapan anu ngeusianana anu trek-trekan, anu ngetrek anak urang, anu mabok bukna beureum sabelah teh kapan anak urang, anu mamawa awewe teh kapan anak urang. Hartina anak urang teh jelema muslim da teh moral berarti geus kos kitu. Ya Allah ya Rabbi, ieu moral bangsa teh geus kumaha tuh? Geus eueuh persatuan jeung kesatuan teh, geus teu ngahiji kuari. Urang neangan neuleuh nu mabok geus lain di Grogol deui, geus lain di Jakarta, lain di Bandung deui. Di hareupeun imah kuari mah mabok, di hareupeun imah kuari mah judi, di hareupeun imah kuari mah zina. Berarti moral geus parah jasa. Geus parah. Ulah disalahkeun ke masyarakat, ulah disalahkeun dua sinpani, dua penggede, hiji ulama, dua umaro. Ketika eta rapi, masyarakat bakal rapi. Ketika eta teu ecrek, masyarakat bakal leuwih teu ecrek. Lamun kiai na bae anu jadi panutan di NU geus disogok atau komo bangsa atau komo umat. Henteu kumaha deui, tinggal kitu bae sih hese. Ngan alhamdulillah na NU Tangerang mah sekarang henteu. Henteu maksudna teu kasogok. Henteu kasuap henteu teh mah alhamdulillah sehat teh mah bener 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 lain lalagaan ya bener. Ya ya saeutik ongkos mah masalah lah teh mah geus lah. Masalah. Iya tuh baheula mah gravitasi dah gede ketika muktamar NU teh ingin mengikuti, selain sekadar ingin mengikuti tapi ingin menyaksikan. Oh, di mana timen berkorban demi NU. Kuari masyarakat hanya biasa-biasa geus oh grafik. Henteu tertarik geus eueuh. Mun urang nyebutkeun maunat gede teh geus eueuh naon kitu ngaranna. Geus eueuh sinaran gede teuing. Geus eueuh nusuk nyamber teh naon garang-garang. Manit mah gede teuing. Masya Allah ya urang teh urang NU teh kultur NU urang. Ye rusak berarti negara ulah disalahkeun umat sebab kumaha nu dua pamarentah rusak kiai rusak umat lebih rusak. Pemerintah bener kiai bener umat bakal bener. Untung masih kene aya di hiji dua pemerintah nu rada bener rada ai bener jasa moal rada. Untung kiai deui lembur-lembur masih kayak nu rada bener bener jasa memang geus hese rada be rada. Nah ieu keur kuari moral bangsa geus kos kieu. Geus teu ngatur kuari. Geus teu nuturkeun ka Kangjeng Nabi. Seakan ngabohongkeun ka Kangjeng Nabi. Awas. Ketika Kangjeng Nabi nita salat jelema geus teu salat. Ketika Kangjeng Nabi nita puasa ambalayah nu teu puasa. Terbuka ku ari mah teu puasa teh. Ketika Kangjeng Nabi nita zakat jelema geus teu ngazarakat. Ketika Kangjeng Nabi tita nutup aurat bagi wanita ku ari geus terbuka. Ketika Kangjeng Nabi ngaharamkeun mabok jelema marabok. Ketika Kangjeng Nabi ngaharamkeun zina jelema zararina. Ketika Kangjeng Nabi ngaharamkeun korupsi maling jelema korupsi jeung maraling. Berarti ngabohongkeun ka Allah, ngabohongkeun ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geus sing hade ulah aman-aman. Urang aman jasa. Nu mantak di dieu make bahasa nage apa amina ahlul qura, maka apakah ngarasa aman ahli nagara anu ngabarohongkeun ka Allah jeung ka Rasulna, geus ngabarohongkeun ka instruksi-instruksi Kangjeng Rasulullah anu dilanjutkan ku para ulama, ngarasa aman layatiyahum tina datangna basuna siksa kaula nu agung cek Allah bayatan ti peuting. Ulah ngarasa aman sia tea kusabab sia moral sia tea geus lain islami, sia geus ngabohongkeun ka Allah, sia geus ngabohongkeun ka aing cek Allah, sia geus ngabohongkeun ka Rasul aing. Awas sia ulah ngarasa aman datangna siksa aing ke ti peuting ku aing sia disiksa, wahum naimun sia keur melolor harees disiksa ku aing sia. Yogyakarta gempa peuting bre. Masya Allah, gofiluna anu keur poho kana siksa. Ku hari mah tuh para roja kabehan ge. Urang inget so tadi jero pengajian ja geus kalaluar mah paroho kabeh ge. Kumaha para rohona? Atuh kiai bae ge sanggup nonton TV ti isuk datang ka magrib datang ka peuting kiai eta kiai kiai kiai. Goblok goblok teh si kiai. Tolol teh mah kiai. Lah cek aing mah minggu hareup moal ngaji. Deui na ge. Atuh kiai berjamaah jeung santri nonton main bola di TV. Cek jana istiqomah jana. Kan poho ka Allah eta ngaranna poho ka Allah. Geus puguh nya beralasan ieu mah cenah kiai boga TV ge jangan ngadengekeun berita tuh kumaha sia bae. Sia-sia nu boga atuh sia-sia nu bisa atuh aing mah teu hayang teu naon. Los atuh sia teu kudu ngomong ka aing. Bener sia kitu, bener sia, salah sia, salah sia. Ya ternyata tuh kararieu bae jadi TV teh. Kiai baheula mah kula nosok didongeng-dongeng kapan Kiai Hairun teh mun urang nyaba di hareup aya kitab, mun nyaba kebenaran nyana keur aya di patengahan, di tengah patengahan aya kitab, mun nyaba keur di dapur aya kitab, mun nyaba nyana keur di luar aya kitab. Jaki itu kiai baheula mah. Kiai kuari mah jang paranti nonton TV di hareup TV na aya, jang di tengah TV na aya, jang di dapur TV na aya, jang urang dapur di kamar ge aya TV kiai kuari mah. TV. Bahkan kurang puas meuli HP na ge nu gede teh nu aya layaran HP naon geura? Tuh, sia mah nyaho pan. Keur ngising ge nonton TV, ngising nonton TV. Berarti kan rusak jasa ieu. Rusak jasa. Masya Allah. Tapi urang ngarasa aman bae ku karusakan eta. Nu mantak aya Hamzah a fa amina ahlul qura. Hamzah lil inkar litaubih. Hei masyarakat Indonesia, cak Allah ya cak Allah. Ulah ngarasa aman sia. Afa amina ahlul qura. Ulah ngarasa aman sia. Ku ahli-ahli negara masyarakat-masyarakat ngabohongkeun ka Rasul aing. Ulah ngarasa aman tina datangna siksa aing. Ke sia ku aing, sia keur malolor ku aing didatangkeun siksa, digempakeun sia ku aing. Cara umat-umat nu baraheula ku boloon-boloon teuing sia. Eta bagus itu ulah ta afa amina lil inkar atau li taubih. Cek Gusti Allah. Ilmu aya di sia, pangarti aya di sia, masyarakat amburadul ku sia diantepkeun. Aduh sia teh kunaon ngarasa aman-aman teuing atuh sia teh kana datangna siksa aing ku bego sia teh. Ilmu sia teh eta teh titipan ti aing, kunaon ilmu sia teh teu ngajagaan ka sia, eta teh hawa nafsu sia anu pohara jasa. Hehe cak Gusti Allah, nanaonan sia, nanaonan sia tahu beta ku tolol-tolol teuing sia tuh. Duh, masyarakat ahli negara anu geus rusak tapi sia ngarasa aman bae. Deleukeun sia, lamun sia ngarasa aman bae kade sia deuleu umat nu baheula, umat nu baheula ngahinakeun naon kitu ngaranna teu nurut ka rasulna disiksa ku aing. Ieu sia ge ahli nagara, ahli Cikupa, ahli Balaraja, ahli Curug, ahli Sepatan, ya disiksa ngan Cilongok. Aman sebab eueuh nu zina di Cilongok. Mantep. Nu mabok eueuh, nu judi eueuh di Cilongok mah. Aya ge di Balaraja ngan di deuleu KTP na urang Cilongok. Aya nu zina di ditu di Cikupa. Barang di katewa ku polisi KTP na suka mantri. Ngan nyana di luar, jadi tetap di rumah diamankeun. Sebab di luar gitu. Paling goyang saeutik lah. Ya Allah ya Rob, sing hade urang ulah aman-aman kade. Kade Allah geus ngadongengkeun umat-umat nu baheula anu teu nuturkeun ka Rasul, ingkar ka Rasul disiksa. Atuh sarua aduh kuari ge marukan kumaha. Ya Allah ya Rabbi. Awa amina ahlul qura ayyatiyahum basuna duha wa hum yal'abun. Jeung deui apakah ngarasa aman, ngarasa tenang-tenang bae ahlul qura, ahli-ahli nagara, khususna di negara urang ieu kabenaon kitu ngaranna negara Tangerang. Kade ulah ngarasa aman tina datangna siksa ku sebab masyarakat geus teu nurut ka Rasul. Titah ulah mabok marabok bae, titah ulah zina zina bae, titah ulah maling korupsi tapi nyana ngagawean bae, titah ulah kredit makin menjadi-jadi kreditan. Cek jana ulah ngadengekeun kiai di Cilongok mendingan ngadengekeun ka nu ngahalalkeun bae lah jasa sarua bae itu kiai ieu kiai. Awas ya tsunami datang sia. Ulah ngarasa aman ahli-ahli nagara tina siksa Allah sebab telurut ka Rasulna. Awas awas ya siksa ku aing cek Gusti Allah duhan waktu duha wa hum yalabun ketika nyana heuheureyan uulinan ameng-amengan keur lalagan dele Aceh waktu duha tsunami keun ku Gusti Allah. Yogyakarta peuting ku Allah, berang Padang, Masya Allah karim. Urang teh geus ditegor ku Gusti Allah tuh Galunggung deuleu, tuh Yogyakarta, tuh Padang, tuh tsunami, tuh Ciamis, Pangandaran disunamikeun ku Gusti Allah, Sukabumi digoyangkeun ku Gusti Allah, Garut ieu ge panas termasuk tegoran ti Gusti Allah. Kade ulah ngarasa aman. Kusabab pemerintahan urang tina tahap awal dek ningkatkeun pertanian swasembada. Geus dipersiapkeun ku manehanana alat-alat, berbagai alat-alat berat jang dikirim ke berbagai kabupaten-kabupaten. Geus diinstruksikeun di luhur, tetapi rencana tinggal rencana. Allah anu ngabogaan. Stop ku Gusti Allah hujan. Di Sabang sampai Merauke euweuh hujan. Kuari nyeunan hujan bae geus sabaraha miliar pemerintah. Emang iya hujan teh anang asli lain. Sia mah teu nyaho naon. Ditanya geus hujan, entos kiai alhamdulillah banjir, aya guludugan. Euweuh. Nah, sabaraha miliar kuari kerugian, lain kerugian ieu nyieunnan hujan, nembakan hujan. Eta ge kudeudeuh keneh ka masyarakat daripada panas jasa. Tapi can aya hujan nu asli ti Gusti Allah. Deuk kumaha coba ieu? Pertanian sabaraha ribu hektar, sabaraha ratus hektar, sabaraha ribu hektar di berbagai kabupaten anu geus teu kaala telaan ku hari teh. Masya Allah, tinggal aya Karawang-Karawang na doang geus lain tina cai hujan, tina Jatiluhur, tina kiriman-kiriman ti itu. Teu nyaho urang Jatiluhur lamun disaatkeun ku Gusti Allah, dak nu madak di urang we, di urang sadane bocor. Ternyata PDAM na teu jalan jang kota mah rahasia Allah. Saat sumur euweuh caian, sadane kandas, bendunganana bocor, nu kasedot adalah taneuh. Deuk kumaha deui? Rahasia Allah. Keur ditegor urang ku Allah sih ade. Kunaon urang ngomong kejadian alam, kejadian alam, kejadian alam, kieu lah alam, kieu lah alam. Balikeun atuh pikiran. Ieu langit nu Allah, ieu bumi nu Allah, urang nu Allah, kita nurut ka Allah. Ketika teu nurut ka Allah melalui Rasul jeung ulama nu balalener, teu nurut siksa sia ku aing. Ieu kakarak tegoran-tegoran tetep bae sugan aya pamarentah anu ngadengungkeun tobat can aya. Sugan aya kiai hayu urang tararobat can aya. Ke bae kiai ge nunggu instruksi ti pamarentah. Sebab naon aya instruksi mah sugan bae aya ieu. Tama moal beres tobat kos kitu mah timbul tina nurani. Nurani atuh timbul ieu, Masya Allah, Masya Allah karing hararese amat. Tuh orang lamun nyebut nurani ngeunah asup ka jero hate, lamun nyebut birani si mbak itu mah. Iya. Nah, ya. Tegar ku Gusti Allah, ulah ngarasa aman hei ahli Cikupa, ulah ngarasa aman hei Sepatan, ulah ngarasa aman hei Tangerang, seluruhna bupatina, instansina, para kiaina, ahlul qura kabeh, berarti tina pejabat, ulama jeung masyarakatna, awamina ahlul qura, ulah ngarasa tenang-tenang bae dibere panas, ulah. Tah titah tobat tah coba. Beuh, lamun aya bupati kuari ngayakeun kitu pembersihan, tidak boleh ada yang mabok. Ah, ketika ada yang mabok panggil, gesel. Ketika aya nu zina panggil, mun aya rangda bawa ka ditu ka pendopo, amankeun ku bupati, mantap. Cek bupati teu kudu dititah kiai itu mah. Aya rangda diamankeun mah. Kabehan ulah nungguan. Cumantak ahli-ahli Allah mah kuari ge hudang ti peuting, henteu mikiran sorangan. Mandi, salat, terus tadarru ka Allah, tahajud, salat hajat, terus ka Gusti Allah, ya Allah, ya Rabbi. Ieu tegoran ti Gusti panas lain lalagaan. Lantaran can aya tanda-tanda ndek hujan, menurut ahli falak kan kadeuleu tanda-tanda lamun ndek aya hujan mah. Duku kula dicaritakeun kamari teh lantaran malaikat nu ngageugeuhna per tahun, per bulan, per minggu, per harina teh aya ngaran-ngaranna, nyana selalu mere tanda-tanda lamun deuk hujan mah malaikat poe ieu teh malaikat kukula moal dicaritakeun ngaranna. Mun urang nyaho bahwa nyana teh mere tanda deuk hujan malaikat anu ngageugeuh poe ieu, malaikat anu ngageugeuh dina minggu ieu mere. Di antarana tanda deuk hujan teh aya angin anu tiis kana ceuli. Cek malaikat ku aing dibere ketika endek hujan asli ti Gusti Allah, ceuli katiup ku angin tiis tuh mulai aya. Sia mah teu memperhatikeun kan, tiup ku malaikat ditiup tet. Malaikat tilok main-main, malaikat memang main-main. Teu bomun malaikat main-main bahaya. Mun aya malaikat lalagaan kamari ke tahun baru jelema make trompet pretet pretet pretet, malaikat Israfil neuleuh, wah nu aing jadi tiup ya ku aing blot atuh kiamat. Cilaka ujiannya emang kumaha gitu. Malaikat bantu terpancing, emang Ki Pudoli terpancing. Lamun malaikat Israfil terpancing urang geus aya di mana meureun. Atuh henteu ceuk nya aing mah nungguan instruksi bae cek malaikat. Nu mendak mahasiswa di Bandung teh, di Bandung mempertanyakan ke dosen, "Pak, ya saya mau bertanya." "Ada apa?" "Malaikat Jibril itu kan tugasnya memberi wahyu, membawa wahyu kepada para rasul." "Iya." "Sekarang kan rasulnya sudah tidak ada, berarti dia pensiun." "Yang mau saya tanyakan sekarang kerjaannya apa?" Teu kajawab ku dosen. Teu kajawab ku dosen. "Iya ya apa ya?" Cek dia teh. Oh, hese. Terus bertanya di universitas, baheula mah IAIN Cipadung, kuari mah UIN meureun, terus datang ka sababaraha universitas, naik terus ka Trisakti, ka ITB, teu kajawab ku dosen. Aya lah kiai nu sok di masjid bae, nu magahana ge lah paling ge 20-an, nu bari batuk bae. Asal maca wa yajibu lil mukallafi. Asana ieu bisa ngajawab mah ieu. Nyana nanya, "Kiai, ya, saya mau tanya." "Ada apa?" "Malaikat Jibril kan tugasnya membawa wahyu kepada para rasul." "Benar, pinter ujang." "Tapi kan kuari rasul geus teu aya, diakhiri ku Kangjeng Nabi urang. Ieu tugas malaikat Jibril berarti pensiunnya." "Ih, atuh teu jang, teu pensiun." "Naon atuh kuari tugas?" "Kuari tugas malaikat Jibril mah ngumpulkeun batu," cek. "Ngumpulkeun batu mu jang naon?" "Jang meupehan sia." Ini dia gak itu besi kapepe. Bisa tak kiai? Aing cenah kos kieu ieu mah jawabanana ye. Jago tuh kiai. Kabeh dosen-dosen ge bakal ditimpahan ku batu ku malaikat cek kan. Ye, malaikat Jibril teh kuari ku bom, batu geus loba jasa duk ditimpah-timpah ku. Anu bener ge, ye, sia teu percaya ka aing. Marah kiai ini. Tadi mah batuk bae kuari teu ja. Marah mari kiai. Bakal ditimpakan ku malaikat Jibril ka para mahasiswa, ka para pelajar SMA, SMP, SD, KB, termasuk ka para pejabatna bakal ditimpahan ku batu ku malaikat Jibril. Ulah tenang-tenang sia, cak eta kiai. Ih, kiai kolot juga gagah amat cek eta. Bisa jadi kos gitu. Ah, Kunaon? Lantaran dosen-dosenna, pejabat-pejabatna, jeung kiai-kiaina geus teu nurut ke malaikat Jibril, geus teu nurut ke wahyu nu dibawa ku malaikat Jibril ke para rasul. Kakedeung deui ujala batu sing gelebung ti heula kanu nanya ka aing sia. Ampun, ampun, cek. Balik sieun nya. Aing mal nanya-nanya deui ka nya cek ya. Hayang aing. Aduh, serem jasa teh kiai cek. Iya, awa amina ahlul qura, Masya Allah. Tuh mantap, ulah sembarangan hanya ke kiai ahli Allah mah. Bakal malik ka nyana sorangan. Itu kiai sok diuk baik itu emang kumaha gitu jawabanna. Beuh. Meyakinkan kiai kos kitu. Geus, teh mahasiswa barang datang ka imah aing bingung cenah deuk nyieun artikelna ye bingung ye makalahna kumaha ye masa malaikat Jibril ngumpulin batu. Jadi bingung nya ge. Aduh aing, aduh cek teh. Ih, datang deui teh mahasiswa. Datang deui mahasiswa. Kiai jangan sembarangan cek nya. Ini harus berdasarkan dalil sebab saya sedang membuat itu makalah yang akan diajukan ke dosen. Jadi kalau saya ini bertanya harus ilmiah jawabannya. Diuk sia bego. Oh, nyana geter-geter. Aing sekali ieu cenah lah geus lah moal nanya deui geus aing mah. Ieu dibere ayat nih. Afa wa amina ahlul qura, dua ayat. Afa amina ahlul qura ayatiyahum basuna bayata wa hum naimun. Awa amina ahlul qura ayatiyahum basuna duha wa hum yal'abun. Emang tiba heula ge malaikat Jibril anu dititah nyiksa-nyiksa ku Gusti Allah tadi diinstruksikan ku Gusti Allah melalui malaikat Jibril. Jibril balikeun itu nagara anu dicicingan ku kaum Kangjeng Nabi Lut, balikeun. Jibril nu dititah. Jibril itu bere angin kaum Kangjeng Nabi Hud, tiupkeun angin, instruksikeun. Jibril nu dititah. Nah, baca ku sia ayat ieu. Ketika dosen-dosen ngadidik geus teu karena Allah karena materi jeung duit. Ketika rektor-rektor hanya untuk mencari sesuap nasi di universitas jeung di institut. Ketika kiai-kiai ngajar geus teu ikhlas, hanya memamerkan ilmu-ilmuna di berbagai majelis taklim, berbagai kantor dan berbagai tempat-tempat. Tunggu tanggal mainnya, Jibril bakal datang nyiksa kiai-kiai tersebut. Kadenge ku ceuli sia mahasiswa. Geus kula moal nanya di sabodo sia, indit sia ka ditu. Diperdalam ku nyana ieu ayat ieu bener. Begitu diperdalam ceriknya, dibere hidayah ku Gusti Allah. Setelah hidayah neangan guru, kapanggihlah jeung seorang wali Allah, nyana berguru ditinggalkeun ku nyana pendidikan-pendidikan formal anu nyana menang kitu. Ngaji atau sekolah dididik di SD SMP orang Indonesia moal dibejakeun ngaranna hirup keneh. Moal dibejakeun ngaranna hirup keneh ku aring geusan nya nama. Tetapi setelah saya sarjana geus ditinggalkeun dipiceun mun di urang Kimo Pasir eta teh sarjana hukum esa dipiceun ku nyana kasarjanana topi nu hideung nu aya buntutan ka dieu teh. Master geus eueuh eta Kimo Pasir tanya ka Kimo Pasir. Salah seorang deui mahasiswa nu ieu nu kukula didongengkeun nu bertanya-tanya tentang malaikat Jibril dijawab nu ngajawabna geus maot kiai di Bandung. Nah, kuari nanyana ibadah ka Gusti Allah. Bahkan menteri penerangan Harmoko datang ke manehanana. Terus diskusi jeung Harmoko, mantak Harmoko kuari henteu berkeliaran ge selalu jeung manehanana bertobat. Je, lamun Harmoko baheula jadi menteri penerangan, ditambah deui menteri luar biasa, ditambah deui menteri luar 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 kebiasaan. Nyana geus embung mana kuari. Geus tobat nya nama dipenta ge dipenta kuari, dipenta komentar tentang Indonesia teu daek. Geus teu daekeun. Sulit saya untuk mengomentari di Indonesia. Cak Harmoko hirup keneh ku ari Harmoko ge. Enggak, saya mau di pentas sabaraha kitu penggede datang ke manehana, sabaraha wartawan datang ke Harmoko, tetap bungkem, sulit. Sebab itu bekas saya. Sebab dari saya lengser bukan makin membaik, makin hancur. Sejak saya menjabat saja sudah begitu, apalagi sekarang. Jadi mau membicarakan tentang Indonesia bagaimana? Harmokona hirup keneh. Jadi cenah kiai nang nyana ulah nanyakeun ka aing. Si kiai nang di mana nyaho kos itu ulah sok nanyakeun, soekeun sia ku aing. Je, hirup keneh Harmoko. Tuh, emang kumaha? Embungeun nya mah. Embung, tidak mau saya. Eta teh kos kitu teh dipublikeun di koran. Sebab naon? Ngisinkeun bangsa. Orang luar negeri emang teh loba nu datang ke Harmoko di Inggris, di Amerika, loba nu datang. Tetapi apa pernah dijawab tentang Indonesia? Tidak. Ketika nanya tentang Indonesia, tanyalah kepada pejabat yang sekarang sedang menjabat. Ketika ditanya bagaimana Pak Harmoko tentang Presiden Jokowi, Jokowinya masih hidup, tanya Jokowi. Bagaimana tentang PDI? Megawatinya masih hidup, tanya Megawati. Harmoko geus teu daek. Masya Allah, hebat jasa. Geus sia nama. Kuari mau sajadah, salat. Boga perusahaan leletikan jang sakadar nutupan kabutuh manehanana. Indah jasa hirup. Tah, nyana sering berdiskusi jeung mahasiswa eta, kabeneran aya guru seorang kiai ahli Allah, nyana ngaguru kadinya asup ka jero hatena, ninggalkeun dunia perpolitikan, perekonomian, perbudayaan, kuari menuju ilahi Allah Subhanahu wa ta'ala. Ilah ayat bedas lain lalagaan. Iye, lamun ahli negara wari brutal, moralna rarusak, kemudian tersadar timimiti anu ngagegeh di eta wilayah, kabupaten bupati jeung instansina, provinsi gubernur jeung seperangkatna, luhur RI 1, para kiaina, baik di MUI tingkat atas, MUI tingkat daerah, MUI tingkat kecamatan, tersadar lele kebangkrutan moral bangsa. Awas cak Gusti Allah, ulah tenang-tenang atuh sia. Siksa ku aing sia, mun teu peuting beurang ku aing sia disiksa. Ulah nungguan siksa ieu geus tegoran lain lalagaan. Gunung nu kuari batuk bae geus sabaraha gunung. Geus teu bisa diobatan, batuk bae terus ke gunung teh. Meureun tah mah geus aya ieu kan virus beureun di jerona teh. Ieu geus teu bisa. Masya Allah. Lain lalagaan ya di urang teh. Panas sing hade. Tegoran ti Gusti Allah. Hujan hanya sekedar buatan. Jang supaya niiskeun daerah ulah terlalu panas. Hujan asli mah asup ka taneuh timbul cai ti handap ka luhur. Ieu mah henteu. Hujan asli mah lain deui, lamun tas hujan jukut jarara di harejo. Ieu mah henteu. Gitu coba. Tetapi tetap urang alhamdulillah rada tiis bae. Ngan lain eta, coba nu kudu disadarkan lain hayu babarengan, lain hayu kompetisi jeung Allah. Panas, hujankeun ku aing, panas, hujankeun ku aing. Aing ge bisa nyieun hujan, aing ge bisa nembak hujan, aing ge bisa. Je, cek Gusti Allah, dipanaskeun leuwih mantep sia ku aing. Ye, sembarangan cek Gusti Allah. Lain hayu nasehatan masyarakat dulur. Wayahna coba nu mabok, eureun mabokna ke geus musim hujan mabok deui. Ah, tawa tukang nasehatan Golkar tawa kos gitu mah. Tilok bareres. Oh bener dengan nasehatanana. Masya Allah Karim. Nah ieu ditegor ku Gusti Allah. Dele umat nu baheula. Teu nurut ka Rasulna siksa ku aing. Tidak menutup kemungkinan kuari teu nurut ka Rasul aing siksa ku aing. Ulah ngarasa aman sia, nonton TV bae, nonton film bae, SMS-an bae, HP-an bae sia dan lain-lain sebagainya. Terus korupsi, terus maling, terus zina, terus mabok dan lain-lain sebagainya. Deleukeun ku aing, mun teu beurang peuting siksa sia ku aing. Na'udzubillah min dzalik. Afa aminu makrallah fala ya'manu makrallahi illal qaumul khasirun. Maka apakah ngarasa aman ahli-ahli negara karena panyanupaya Allah yakni istidrajuhu karena panyungkun Gusti Allah terhadap ahli negara binikmati ku nikmat dibere kanikmatan ku Gusti Allah ahli-ahli negara terutama di Indonesia. Sebab di Indonesia mah dipikabita negara-negara saja loba kanikmatan anu timbul ti bumi anu ti diri urang, kanikmatan sehat, kanikmatan segala rupa loba dibere ku Gusti Allah, hasil bumi anu luar biasa. Urang digali dihandap timbul emas, digali dihandap timbul logam, digali dihandap batu ambalaya. Geus puguh di Garut ti baheula ge aya batu-batu Garut. Kuari mah batu Garut teh aya nu beureum, aya nu koneng. Baheula mah khusus batu Garut teh ngan hejo wungkul, saingan jeung jamrut lantaran boga kekerasan anu luar biasa. Ketika geus ngenclong bagus batu Garut seimbang jeung jamrut baheula. Kuari mah nu koneng aya, nu beureum aya, nikmat ti Gusti Allah eta teh, panyungkun ti Gusti Allah jang ibadah. Dikeluarkan deui di ditu di Medan batu bacan, dikeluarkan deui di Aceh batu beuh giok, dikeluarkan deui di berbagai daerah. Masya Allah, batu batu batu. Ieu lain lalagaan, di urang mah subur jasa. Ti mimiti emas baheula mangan Cikotok doang, kuari mah di Palembang timbul emas, di Garut timbul emas, dan lain-lain sebagainya. Geus puguh di Brebes mah emas teh sakopeah malulu. Lain lalagaan, emas malulu, emas tono tah mah. Logam teh, perak teh, perunggu teh, ya Allah ya Rabbi. Lamun urang ningali pabrik besi baja di koran nu aya di urang, lain lagan, teu beak-beak besi. Datang kanu jadi direkturna, datang kanu jadi bos-bosna urang Australia, urang luar negeri. Urang Indonesia hanya jadi karyawan biasa. Masya Allah karim. Geus puguh lamun urang nyaritakeun emas anu aya di luar, anu dibawaan ku Amerika, urang mangan sakadar memandang. Dipuatkeun ka kapal, diproduksi di urang, diproduksi di kapal, gelenyeng dibawa ka ditu. Urang nu bogana sebagai bangsa Indonesia ngan sakadar neuleuh doang. Nu untungna hanya penggede di luhur jeung Amerika. Nu urang teh lain negaranya, negara nu urang, urang barang pajak terus-terusan. Ketika urang tuh bayar pajak marahnya anak, tetapi keuntungan anak lain dipakai ngebangun bangsa jeung negara, hanya nyana doang. Ngan presiden urang mah tetep henteu korupsi, henteu kanyawan teu korupsi na nyana mah kempleng henteu nyana mah atuh gendutan Haji Pendi ja nyana mah. Iyalah, afa amina ahlul qura ayatiyahum basuna bayata wa hum naimun, aw amina ahlul qura ayatiyahum basuna duha wa hum yalabun. Apakah ngarasa aman ahli negara karena panyungkun Allah? Disungkun naik jabatan, tadina jadi staf, kuari naik jadi camat, pindahkeun deui ku Pak Bupati, langsung naik jadi sekda, langsung naik deui, naik deui, bahkan bisa jadi bupati, bisa naik jadi gubernur. Eta teh hakikat mah menang ti Gusti Allah. Naik jadi menteri, naik jadi RS, awas, panyungkun ti Gusti Allah dibere jabatan. Kade mun teu dipake ibadah, siksaan wae. Ketika disungkun ku Gusti Allah, usaha ieu maju, usaha ieu maju, usaha ieu maju, maju. Wow, jadi kelas urang teh di dunia teh mungkin tina 100 pengusaha dunia, urang teh bagian anu kesekianana. Weh, luar biasa panyungkun ti Gusti Allah. Leletikanana urang dagang nu tadi nama biasa bae, kuari mah rada maju, panyungkun ti Gusti Allah. Pake ibadah, nurut ka Kangjeng Rasul, henteu nurut siksa bakal datang. Ketika urang dibere awak sehat, kurang dipake muyah mayeh, lalagaan, heureuyan, pake maksiat ka Gusti Allah, disungkun ku Allah. Dah cek nya aing teu nanaon, awak aing dipake maksiat ge geuninganan Allah kieu bae ka aing mah. Deleukeun sakedeung deui, panyungkun ti Gusti Allah bakal dicabut, diganti ku siksa. Sing ada ieu lain lalagaan. Nah, nu mantak ditegur ku Gusti Allah, afa aminu makrallah, apakah ngarasa aman ahli negara karena panyungkun-panyungkun Gusti Allah dengan nikmat? Awas, bakal dibere siksa sekaligus. Kade, fala ya'manu makrallah, teu ngarasa aman karena siksa Allah. teu ngarasa aman kana panyiksa Allah illal qaumul khasirun, kecuali kaum-kaum anu rugi. Jelema nu ngarasa aman jelema rugi, jelema nu ngarasa tenang jelema rugi, jelema nu ngarasa indah hoi bae tenang-tenang bae, awas siksa ku Gusti Allah, baik siksa perorangan atau siksa keluarga atau siksa sakremplok daerah atau siksa secara nasional. Awas sing ada. Lah, urang dititah babalik ka Gusti Allah. Sanajan pemerintah urang, bupati urang can ngainstruksikeun tobat, wayahna urang masing-masing di lembur lobakeun tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Besi aya nu brutal, mabok, zina, tegor ku urang. Besi aya nu judi, tegor. Besi aya nu maling, tegor. Kade, ulah nangtangan ka Gusti Allah, lantaran nu ngarasa aman euweuh deui kecuali illal qaumul khasirun, kaum anu rugi. Masya Allah, kadituna bakal aya pertanyaan deui, awalam yahdi lil ladzina, wallahu a'lam.